Cocok dong. Tidak. Ngopi mah mantap ya, rasem. Pokoknya kan si Panjul bogohin kata teh aing. Mananya? Mulai mah porotan koeng duitna. Tapi jelema mana kemana ya? Kira ku yang kudu nangan nyana. Woi, kenaon sih dia di? Adi jol dok. Kenaon gitu segala. Yang ieu yang ngopi rasem. Sarua aing ge yang ngopi. Geser. Boga rokok, boga kopi aing. Aing nanggon sia jol tadi. Nah, nungguan aing. Yang ngerokok dulu. Sarua tuh. Boga rokok, boga duit aing. Yang ngopi. Iya duit di lo mana eueuh. Beli kopi-kopi nonjul kabungkus mah. Eueuh tuh boga duit, baru ngopi aing we ge rasem kieu. Yang ngarokok. Lah, boga duit jul. Kumaha kita aing beurna. Iya atuh lain deui jeung teteh sia mah. Mun sia ngopi. Oh iya, rasem yang Ngom tadi ya duit. Mana? Tenang. Mungkin teteh sia ajakan. Oh. Tah. Kan beli kopi itu. Bener ya? Oh, Geus tangguannya. oh tangguhan gue di dia. Heeh. Teh ya, wan kula kata teh. Awewe anu maling kui aing nyapuan di dinya. Iya, ku aing kapanggih mana ya. Kok malah ke jero? Bener lain ya? Minta. Kok langsung ngalengit? Kamana teh jelema nya? Malah langsung ka jero bener. Eta sahanya? Intip-intipan segala. Bajunya rombeng ya. Macam oh ya jelema. Kenapa dia? Saha eta? Saha sih? Bukan nih, enggak ku aing sia. Sasi. Sasi cicing. Saha sih eta? Keur ngintipnya. Mana dibawa ke mana? Mama ulah dibawa ke mana? Tidak ke mana? Ya pakai sia. Beli kopi aing. Lu enggak beli duit sia, beli kopi segala. Boga lah, dibayar yang dari kumang Panjul tuh. Nah, duit sia, dibayar duit tak? 200.000. Coba nyelain. Ya. Nah, tuh. Iya mah gocap. Dah 200.000 wes tuh. Tuh, kacamata. Iya mah gocap, boloon. Ih, dagang sama ih. Sia dagang nyogit gocap. Sebut 200.000 belegu. Ih. Asal lo nyebut belegug lah. Kan bener yang betul. Aku jeluk sia eta duit kecamataan. Gocap. Kacamata segala wes. Dagang sama ya. Ada jelasin ya wes ya. Saya tuh percaya itu 200.000. Oh, Ya berapa ya? 50. Ya. 50. Ya. 50. Dijikan jadi berduit. 200.000. Bohong, saya berangkat lah beli kopi. Masa ngampe beli kopi beli kopi. Ayo.
aing nu bego, apa si Ali nu bego dia gocap disebut 200.000. Buru-buru amat. Kemarin ayo. Kopi. Kalian emang? Tak sih nganya-nganya. Kunyah, aing nanya doang. Lama ditanya mau mantak poin sia. Tadi saya tepan tanya tak aja lu. Beli kopi di mana? Udah di warung lah. Sogan gitu. Kayak mince, saya nyantet. Itu naon? Tajul gentus ya. Gitu amat yang ngomong ge. Rengges naon? Dia gocap disebut 200.000. Wes. Aku jeluk sih. Bro, on saking aja. Ya. Heeh, nyebut Woi. gocap. Iya. Nyela. Iya berduit ya. Kadang lah nyela. 50.000. Taruh gua otakna masih. Ya. Iya berduit. Ya 50.000. Ya 50.000. Ya 50. Ya 50. Dihijikan jadi berduit. 200.000 lah. Si kamu esok lagi balik dah. Woi, lamun 200.000 opat lembar, ieu salembar tong. Yang penting angkana iya berahaya. Pan 50.000 berenang. Nya, Ya 50.000. nya, Ya 50. nya, Ya 50. nya. Dihijikan berduit. 200.000. Sia nu. Nyebut gocap. Nges lah. Jelas sudah. Coba jadi semen kopi. Jadi terangan yang gua. Sekali ajak aing. Bodoh amat. Dah, tapi lu 50.000, 200.000. 50. Ah, goblok edan temen jelema. Tapi aing he. Woi, tangguhan. Tangguhan aing kopi. Sia kakolot. Sia saha? Sia eta saha? Sia saha ngidip-ngidip di maing. Nek naon saya ngidip-ngidip di maing? Maing teh mana? Heeh. Ini saya masih ida. Sia jelema edan grogolnya. Ngeunah bae saya nyebut ka aing jelema edan. Aing lain jelema edan, goblok sih teh. Sia kakolot nyebut goblok. Terus yang kolot. Kolot aing mana si ida? Mana si Ida? Ah, Emang mana si Ida? aing mana si ida? Itu nyaho. Dina ge main ngagit-ngagitkeun bae. Atuh dan maksudna di imah. Ngutap intip segala si anak perawan aing. Pan teh nyaho saya mah Mau ngomong di ditu mah moal meureunana berat awakna deui siga. Ngaca berat si awak badag gitu. Kajun badag ge. Aya jelema sukses mah. Sukses was kieu awak badag teu berbentuk. Awe ge mikir heula. Anu studi najis ja. Ih, studi lagi sanu daek kamu mah. Yes, Mun ke si Ida saya daek. Anak aing daek. Heuh. Ngono. Yo, tah hayang aing kelakuan gembel gitu. Gembel ngono bae gembel. Mata gembel tak mata. Masih si Ali tah meuli kopi kebel bae mana boa ieu. Bangsat doang. Mata tunduh si Ali bae meuli kopi. Astagfirullah. Asian naonan mun ngajorongkeun bae ngaget-ngaget. Deui lagi sesoranganan bae. Kitu tah jomblo mah sorangan bae. Mending jomblo daripada diberi harapan yang gak jelas. Cie yang dikasih harapan tapi nggak pasti. Bicara dong sih lah, garandeng yang parusing ieu nya si Ali teh sia mah dit gocap. Tok. Kita meuli kopi nepi kaki wari bae. Bangsat doang nya tunduh kieu. Pak. Gas nu gandeng tuh si Aldi, si Hidem, jeung Mang Aing. Mana? Itu Mah kopi teh. Yuk, kopi jeung. Asia non maksudna. Meuli kopi koski batu es segala diaduk-aduk. Adut gocap aing di kamanakeun. Kalau nyarekan si Aldi bae norak sia zaman kiwari pake es ngeunah. Mending pakai es ge lamun kopina kopi mahal Minum make es. heula, minum heula. Acan aing ah. Minum heula. Beuh kulit aing gocap mungkin kopi kos kitu. Kita 200 ya ngomong tadi. Benar, menyet. Tadi 200.000 gocap. Gocap duit aing. 200.000 kan tadi dibayarin men. Gocap duit aing bawa kabur lah. Ganggeng gue sia, kenaon sih dia? Paling ini saha yeuh. Para rasanya sia.
Ini kopi tadi itu diberi kunjung. Nah, ini rempong. Oh iya lu. Kalau sakit sih kekolot, iya yang nanya sih kunaon dari ribut dia masalah kopi doang. Naon enta? Abe naon kitu? Budak ngorong nyaho, dia nyepah nyaho. Yo, hanya jeung pelet bisa. Tas wes tak wes. Cenah ang boga awewe ya. Ngajar nya kudu bere pelet. Awak sideng cuma melaku. Bere mak. Kayu we datang. Muai asin. Iya, wal pun naon tenang we. Saya yang laku ngecipok ka aing. Iya. Saya sana ngecipok ka aing. Isyarat teh kieu. Iya no. Adieu heula. Nah, cipok-cipok nih rempong. Siapa dulu jangan anak aing. Anak mana? Terus yang pelat jadi jiwa kayak, adieu ya. Wah, tungguan, oi. Woi. Woi, tungguan, Ma tadi di bawah saya sih, ma digotong sama tuh kana naon kan, ma? Lieur, digo. Nyaho eta mah jiga aku jelema edan. Sah eta ngintip-ngintip ka imah segala. Bisa daek sih ma di bawah kitu. Ih, manya nyaho nih, atuh ngaranna mah balik di pasar mah terus beli sayur. Tapi ma tadi kuna naonkeun kan, ma masih utuh kan awakna, ma? Atuh utuh aing dibantingkeun. Lah, terus eta jelema na ka mana? Teu nyaho. Naon sih maksudna ngintip-ngintip di imah? Tapi si Gana eta kos tukang kebon teh aja kos bajuna rarombeng gitu kan. Aya masalah naon emang jeung manehna? Engke lah diceritakeun di imah, mah istirahat ulah ayolah. Yuk balik yuk, mau balik yuk, balik yuk. Ulah ngajak balik ka ditu ka kebon, ka ditu tuh. Aduh, kebun. Aduh. Ya dah. Kok yang dipanggul deh. Tanya mau orang mana si Ida? Capek. Aduh, capek. Ya udah lah ya. Mamang kunaon? Itu tuh budak tuh lalu patan hincak di aduh. Nah, guys, di jalan, hes mah di imah. Ya emang kunaon sih di jageuna? Teu boga kasurnya, Mang. Nyaho boga kasur. Kayak naon sih? Perasaan aing tadi lupa tuh jeung kasenak teh. Heeh. Oh, aing nincek naon boa. Naonnya? Tapi biayanya. Tai we ya. Mal be tai pas itu mah. Heueuh tuh. Coba atoh enggak itu sih besingan. Kuda di ulang si anak Ayo, korok. tong. Anak korok aja. Awas. Hai, gagarane tak. Kunaon, Bang? Kunaon. Aing ditincekkan sia mah gara-gara he. Nincek usaha. Kesengaja. Gotong we. Tong. Ya. Ada. Kumaha ieu? Colok intah. Colok. Anjing, awak pakai boyu. Asupkeun heula. Colok. Jadi colok asupkeun. Di grande. Aduh, mana bulan hese. Ya sepeuh. Ih, amat sih. Temanya. Ayo geura. Lo masih seriat cah hideung geran anak batur ieu. Tahu gina we. Kajuru. Segera aku. Gitu tah, ayo. Ayo geura. Jebrak lu dia sebuka dinya. Ih. Saikeun dilebarkeun. Tah. Si Uwes muka berak. Ayo. Tah. Tah. Ayo. Angkat. Masih. Ih. Lu bener coba gotong coba. Mang. Ih. Coba angkat. Ih, kumaha sih? Nganggolong jong deui. Pusing pae. Gotong. Asupkeun ayo saya masukkeun mah. Asupkeun. Ayo. Mana? Ayo. Angkat.
Woi, karunya woi.